Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La yajibu tawajib naun al-guslu adus alal hayyi kajalma anu hirup illa bil janabati kajaba kusabab junub awil waladati atau kusabab ngajuru walau min gairi balangin jeng sanajan barin ke ayah babasya awa inkito illa hayadi atawa narima pegat nahed awin nipasi atawa nipas watasulu jeng hasil naon ala janabat ti jan junub imam fiduhun lila hasapati bohna kusabab ngasupkan hasapah awa mikdariha atawa kantarna itu hasapah dikubulin dina kubul awi tuburin atawa dina lubur. Cukup, coba anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat lain wajib, ayat lain wajib ya. Sahur musonib dina iya kita beriadul badiha sakabeh jalma anu hirup rek lalaki atawa awewe henteu wajib adus kajaba kusabab junub. Junub nama arek dihaja atawa teu dihaja. Sanes wajib wajib. Atawa ku sabab ngajuru rek. Rek getih timpel atawa daging timpel. Kumaha cenah lamun teu aya babase? Eta ge wajib atus. Sabab menerima segala head. Hari yang disebut headnya itu damun korijum pi korijil marati bila sababin pi waktu sihatiha geti anu keluar tina perjina istri kalawan daya sabab dina waktu kersehat. Kesimpulan anak dina ieu kitab sakabeh jalma anu hirup rek lalaki atawa awewe teu wajib adus kajaba ku junub atawa ngajuru jeung sanajan ngajuruna teh teu aya babaseuh. Untuk kedua, pertanyaan yang kedua, apa tarkibnya lafadz zalun bari qauluhu wa illam yahsul zalun. Ya, terima kasih kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.